Assalamualaikum deui lur. Wilujeng pagi, wilujeng enjing. Panon poe tos mulai wah, bersinar terangnya nya. Dan moyannya semakin anget gitu nya. Alhamdulillahnya diantosan tadi teh alhamdulillah keluar oke gitu nya. Tawuran biasalah dalam edisi tanya jawab dan mengisi waktu lah, meh teu bosen teuing di rumah gitu nya. Kan work from home teh nya digarawe di imah walaupun sapopoena emang euweuh gawe teh malesan unggul nya. Tah ieu sareng Caca deui ya, sareng Adina Kesya Rakila Jihan. Supados ieu murang galih teu bosen teuing kumaha carana nya ajak ulin lah, salah sijina urang tatarucingan tah. Ke Caca urang biasa lah rek ngajukeun pertanyaan terus urang jawab we bareng-bareng lah nya. Kajawab henteu mah teu nanaon lah, nu penting budak kahibur lah, tong bosen teuing gitu nya. Sok Caca, apa pertanyaan udah ada belum? Ini banyak pertanyaan. Apa pertanyaannya? Pertanyaan pertama. Apa yang ada di antara Australia dan Afrika? Apa yang ada di antara Australia dan Afrika? Ya laut lah. Australia spasi. Australia dan Afrika, A, huruf A. Naon telurnya? Naon atuh? Hah, apa tuh? Afrika F. Dan Australia aja gak ada F. Aus T U S. Ah, gak ada juga, gak ada S ya. Naon atuh? Jawabannya huruf F. Oh ya, Ya kan siap, ada. Siap. Siap, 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 siap. Ah, R cenah lur. Masih ada nih. Deui. Turunnya pelan. Terus Naiknya turun, naiknya cepet. Turunnya pelan, naiknya cepat. Dari Ketepel. atas ke bawah. Ketepel. Baik. Naonnya? Turunnya pelan, naiknya cepat cenah. Naon lur? Bantuan atuh lur. Taluk ah, taluk. Ingus lah. Ingus cenah lur, gareuleuk teh nya. Besok boleh, boleh lah. Sok naon deui? Masih ada nih. Apa bahasa Jepangnya motor rusak? Naon bahasa Jepangna motor rusak cenah lur? Naonnya motor rusak bahasa Jepangna? Honda eureun. Naon atuh ah? Aing taluk ah lurnya tak apa lur. Naon? Jawabannya Suzuki Kurosaki. Oh, Suzuki Kurosaki eureun lur. Suzuki Kurosaki itu lur. Bahasa Jepang motor rusak lur tadi ajar lur. Tali apa yang bisa menjangkau satu dunia atau seluruh dunia? Tali naon lur nu bisa melintasi nya seluruh dunia cenah lur? Tali kolor. Hah? Hah? Tali kolor. Ai, Tali rapia. Naon atuh lur nya? Ah geus ah taluk ah. Tali naon? Jawabannya talipon. Talipon cenah lur. Talipon. Halo, halo. Heeh, heeh, bisa-bisa lah, bisa. Ya aja. Apa bahasa Jepangnya hantu? Naon naon naon? Apa bahasa Jepangnya hantu? Naon bahasa Jepangna jurig cenah lur? Jurig. Naon atuh? Hah? Taluk. Taluk. Kuraba-raba mukamu rata. Oh, gitu cenah lur. Kuraba-raba mukamu rata heuh bae lur nya. Penting mah ka budak lur tuturi kan kahayang lur. Naon deui? Hah? Sandal apa yang paling enak? Sandal. Sandal naon paling ngeunah cenah lur? Sambalado. Lain. Sambalado. Lain. Naon atuh? Hah? Sambal ijo nya, sambal ijo, sambal sambal matah, sambal padang, ngaranna eta. Lain. Naon atuh? Sandal terasi lah. Wah, sarua heuh sarua. Ini gaya ya. Binatang apa yang paling tinggi di seluruh dunia? Binatang anu paling lu tinggi cenah lur. Dibanding jerapah, dinosaurus apa? Binatang berdiri. Binatang teuing ah. Jawabannya semut naik ke Monas. Oh, semut naik ke Monas. Kalau nyatu udah kayak hewan tertinggi di dunia. Kumaha lamun gajah naik ke Monas sarua tuh jawabanna gajah lur. Henteu ah. Ibunya dielus-elus, anaknya diinjak-injak. Apakah itu? Ibunya dielus-elus, anaknya diinjak-injak. Bapak tiri. Lain. Bapak tiri atau jalur. Lain. Naon atuh? Halo. Jawabannya anak tangga lah. Anak tangga cenah lur. Lur lah siap lah. Ya masih ada nih. Oh, ini. Apa? Buah apa yang panjang bersisik? Buah apa yang panjang bersisik? Buah naga. Buah salak. Naon atuh? Buah ya. Buah ya cenah lur. Buah ya. Kue-kue apa yang berbulu? Kue-kue naon nu berbulu cenah lur? Naon atuh ah? Kue tek. Kue tek cenah lur. Ketek. Heeh, lah siap lah. Masih ada nih. Heeh. Kaca apa yang paling besar? Kaca apa yang paling besar cenah lur? Kaca naon atuh nya? Tahu tahu? Tahu kah? Kacamatan Tanah Abang. Gitu cenah lur. Hewan nih, kaca apa yang paling berisik? Kaca apa yang paling nu gandeng cenah lur? Kaca kacapi suling. Lain. Naon atuh? Tahu? Jawabannya kecelakaan lalu lintas. Oh, kecelakaan lalu lintas cenah lur. Udah habis belum? Apa bedanya serigala buta dan serigala melek? Naon bedana cenah lur serigala buta jeung serigala melek? Buta meureun teuing ah, teu apalah. Lieur ah. Serigala mel. Nih jawabannya. Heeh. Serigala melek suaranya au. Heeh. Kalau serigala buta au ah gelap. Gitu cenah lur. Enggak sah panjang teuing, udah nanti dilanjut aja lagi. Ini ada satu. Nah, satu lagi cenah lur. Nih. Dari jauh biru, udah deket merah apa ya? Udah jauh biru, udah deket merah. Udah deket merah. Naonnya eh? Lo tau ah? Salah lihat kali. Udah gitu lagi. Udah nanti dilanjut lagi ya. Kita cenah lur nya salah siji contoh lah ngehibur budak meh teu bosen teuing. Bari moyan bari nya naon we lah gitu kan. Masing-masing boga gayanya, bapakna boga gaya masing-masing, budakna boga kahayang masing-masing. Nya tuturkeun lah. Nuhun tos ditonton videona. Hayo ngasih teh naon? Hayo ngasih 100 gini apa ini? Ah, Eh, sini sarangeo. Sarangeo. Dadah. Dadah. Jangan lupa di subscribe ya. Nuhun lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.